Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangude sareng pidangan dongeng Sunda Mitra urang ngadongeng denya. Urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngabantuan judul Si Otong Mustika Belut. Mugi aya dongeng teh janten hiburan we ngahibur baraya di mana wae ayananya. Atuh tong hilap dira rojong cetak embang ditaroilan tombol subscribe-nya. Mangga supados teu nyangkolong ngeting kana waktos urang sami-sami dangukeun deui kumaha terasna ieu carita Si Otong Mustika Belut wilujeng ngadangukeun. Brunga. Lah, ayo. Kenapa haji tihala ya? Baik geras saya ke diri, geras siapkan segala rupa napi ke yang rupa musuh. Kitu nate Pak Haji. Perilang sungu, hari tadi ngadar lumbat, kawas anu rurusuhan. Tapi lain muru ka di mana tempat eta daratang nagoromolan. Tapi ieu mah kalah ka ngurilingan we, ngurilingan lembur. Kitu nate bari babacaan teh naon maksudna. Sedengkeun ari tentara oge warga lembur manusia jena sajaga diri we geus ngajeng-jreng siap nyang hareupan musuh ti saban madahap. Sedengkeun harita teh di sisi lembur caturkeun bahamjah ija muhuri pon kitu di sakabeh anak buahna keur ngarobrol we sabab siap-siap rek ngagempur eta lembur. Parakan kadeng harita bahamjah nu cacarita. Wayana maneh darojat. Pingpin pasukan euy. Gempur eta lembur teh. Kudu dihancur leburkeun. Mangga bah keun we eta lembur parakan teh bakal hancur lebur seperti lembur Cikandang. Nya euy sok ganjangan ajakan usia jena euy. Mangga atuh ari geus kitu mah bahna rojat ngajakan kasih bisri caculi jeung anu sejana pon kitu di si Banu pikeun mingpin eta goromolan sagancangna nyerang ka jero lembur. Ayo woy barudak, urang asup ka jero lembur. Boyahna urang kudu kabagi ti opat madhab euy. Maneh jajuli ti belah kidul. Oge sia. Banu ti leuwah kulon. Tadewek. Ejeung. Maneh sia. Wayahna di belah kaler. Monggo mangga. Tugas kitu mah bring bae sarada teh ngabring ngabagi diri pikeun asup ka jero lembur. Sawaktu maranehna asup ka jero lembur aneh pikeun goromolan teh. Seperti hana harita teh si Banu manehna teh bingungeun sabab di jero lembur teh eueuh sasaha. Teu katingali jelema saurang-urang acan. Kawas-kawas lembur anu eueuh pangeusina. Hihi, kamarana ieu pangeussi lembur teh.
Kapan cenah loba tentarana. Tapi geningan eueuh jelema hiji acan lampu oge pararoek. Hah, untung we kercang bulan. Jadi aing bisa ningali cek si Banu bingungan. Aku makang. Mana ya orang lembur nage, tentara nage eueuh geuning. Ih, nya ayo ulang papai, urang teangan, cek si Banu ngajakan deui ka baturna. Pikeun ngasruk ka jero lembur. Eta kajadian teh karena apa nunggu si Juli. Pon kitu deui bahan nu sejana. Siapa harita di lembur teh teu manggihan aya jalma saurang-urang acan. Teu kadenge aya sora jalma. Atuh gerombolan teh jadi bingung. Nah, cenah nyerang lembur anu eueuh pangeusina. Sidengkeun harita Pak Haji Latif manehna teh merhatikeun we. Kaabringan gerombolan nu geus asup ka jero lembur. Sok sia ari wani nyerang ka lembur. Aing mah, rasakeun sia. Moal ka deuleu. Cek eta Pak Haji Latif. Teug teh pangaruh pangawasa ilmu eta Pak Haji Latif. Anu bisa nyamarkeun paningali musuh. Tetinggaliana mah di jero lembur teh eueuh jalma saurang-urang acan. Sok padahal mah tentara jeung warga lembur teh geus ngajeng-jreng. Saga diri we pikeun merangan eta gerombolan. Harita teh tentara nu ningali aya gerombolan asup ka jero lembur langsung we marentahkeun ka anak buahna. Oge ngomando ka warga lembur. Pikeun saga diri pikeun yang hareupan musuh. Ayo gerombolan datang euy. Tembak. Dor atuh nembakan. Puguh we atuh gerombolan teh ditembakan ku tentara. Loba anu ting ngejarungkeun da puguh rarasaan manehna mah keur leumpang we. Neneanghan jelema. Tapi teu kanyahoan aya anu nembak kana awak. Anu teh kaburu luncat mah eta teh nepikeun ka ngacungkel, nepikeun ka ngusek bae. Atuh nu sejenna harita tiarap we. Bari tinggorowok pada baturna, "Awas oi, serangan. Ya rumput musuh teh jigana mah oi. Awas, oi. Ya serangan oi." Kade aya serangan oi, serangan. Tapi pikeun gerombolan bingung. Siapa nu nyerang teh puguh ti mana mendina. Ari kitu naha mah sabat teh katingali ku paningali marehna nahanana teh. Kemana musuhna euy? Pilaku cucuring mah euy. Ya Kang, nah kemana tuh musuhna ya? Ayo tembak. Ceker tembakan. Kamana karep we nembakna teh. Tapi harita tentara manehna teh anu saya gadiri di tempat anu strategis dina panyumputanana. Terus we harita nembakan di eta gerombolan puguh we atuh gerombolan deripu sabab teu bisa ningali ka musuhna. Sarua harita teh nu karanapan ku Bahdar Rojat jeung anak buahna. Ari pikeun Bahdar Rojat mah bisa ningali manehna teh kapangaruhan tetela. Eta tentara teh caricing di pos. Tapi pikeun anak buahna mah teu ningali naon-naon. Barang ningali aya tentara anu ngajeng-jreng langsung we marentah pikeun nembak. Ayo tembak euy tuh gerombolan tentara euy, ayo tembak. Mana we jelema hiji acan kudu nembak naon? Pilaku nembak monyet. Jeung anak buahna ai kurang ajar ya. Nah teu kadale tuh. Teh pos tentara dulu. Ayo tembak. Tapi anak buahna dudu parentah teh harita teh culang cileung we.
Da puguh teu ningali naon-naon. Da dia bah, kudu nembak naon atuh kuring teh. Da beuna naon puguna aneh ti tadi ge. Isabrak asup ka jero lembur teh, eueuh pangeusieun asa urang-urang acan. Pajar teh lupa tentara tapi eueuh. Nah, sia teh. Panon teh merotot tapi teu bisa neuleuh. Nanti kadeleh sia tuh. Itu tentara tuh geus ngajeng-jreng deuleuh. Awas tuh nembak tuh. Ceker. Bener we tentara teh geus ngabekaskeun mediana. Atuh sabagean anak buahna Bahdar Rojat oge loba nu kabeunangan katembak. Puguh we atuh pikeun Bahdar Rojat teh aneheun. Nah, cenah anak buahna teh kawas anu teu ningali naon-naon. Nah, jadi kieu ye. Aya nu teu beres kaya kieu mah. Cek Bahdar Rojat bari murhatikeun. Bari manehna mah harita terus ngangsereg we ka hareup. Rek ngadeukeutan ka pos. Sok sanajan ditembakakeun da puguh Bahdar Rojat mah waduk teu teurak ku peluru. Maksudna mah rek langsung ngobrol ka eta tentara. Tapi basabot manehna teh nyuruntul ka eta pos. Anu kacil ngahadang Mutayalianti Pak Haji Latif. Kamana sih kamana? Lawan maneh mah dewek dulu. Yo, dewek si Latif. Cik eta Pak Haji Latif. Wah, jadi si laing nu ngaranna si Latif teh heuh. Moal boa anu geus ngabalukarkeun anak buah dewek. Panonna kapileupeunnan sia ha. Alah, kateuing kita mau lain urusan kuring. Ulah coba-coba ngaganggu tentara. Sangarupan Pak Haji. Sok wani mah. Yo, Haji Latif. Kurang ajar deh sia. Anak itu mah maneh nu jadi ulon-ulon dia. Anu kudu dikojoran si ku dewek. Cik Bahdar Rojat langsung we harita teh manehna teh narajang ka Haji Latif. Curerat kajelang harita teh Bahdar Rojat metakin dampal sunet ngacecek kana dada Pak Haji Latif. Tapi rikat Pak Haji Latif teh ngagilekeun abadana. Bari ngangsorot sukuna ka kikir seutik plos atuh. Cecekan suku Bahdar Rojat teh nyamos. Sakilat Bahdar Rojat harita teh barina malik bari ngehembatkeun leungeun kencana. Hiu. Sorana teh ngabangbaraan puguh. Diparengan ku kekuatan lebur saketi. Tapi harita teh Pak Haji Latif teh lain jago sambarangan manehna teh ngarti kana wanajang musuh. Rikat pada ngagajleng ka tukang. Plos atuh sambaran tenggelan musuh teh nyamos ukur ngakan tempat kosong. Tempat oge sia tenggelan teh. Yo, rasakeun tenggelan dewek. Cek Pak Haji Latif bari ngacorelat kiwari mamelesna rajang. Bari harita manehna teh ngalapuhkeun awakna nu disasar teh nyaeta. Bagian beteung eta Bahdar Rojat. Bahdar Rojat harita teh ningali musuh rek nyasar kana beteung bari katingali rek nyerang ti handap. Manehna gerak rikat ngakaceleng ka tukang. Urang ajar deui sia. Hebat oge linghas oge si Leing teh Latif. Sok teruskeun, urang teruskeun. Para sababaraha jurus. Sok si maju deui. Atuh harita teh Bahdar Rojat beuki panasaran manehna teh ku kahebatan eta Pak Haji Latif. Pak Haji Latif teh tela anu bisa ngimbangan panarajangna. Yuk, gajeleng. Bahdar Rojat harita bari ngaronjatkeun ka pangabisana. Dipiharap eta Haji Latif teh bisa sagancangna dirubuhkeun. Tapi teteh lah Haji Latif teh bisa ngimbangan panarajang. Dina hiji kasempatan dua bentrokan kekuatan geus bisa disinggahan deui. Yuk geruk des dua dampaleun diadu. Leungeun Bahdar Rojat nu dieusi ku kakuatan lebur saketi.
diadu jeung leungeun Pak Haji Latif anu ngagunakeun ajian lempeuh lumpuh. Keduk deus carek-cek duana teh ngacarek-cek ka tukang karasa harita teh ku Pak Haji Latif leungeunna asa panas sidengkeun ari ku Bah Darojat mah karasa leungeunna teh ngadadak leuleus komper. Ai teh lah ieu si Latif teh hebat oge. Naon aing jadi panas kieu. Alah cecek-cecek lamun ade dari lapis ku tenaga lapisan mah bisa bahaya yo. Cek Pak Haji Latif kitu gagabah sabab teteh lah eta Bah Darojat teh cenah elmuna lain bantrak-bantrakeun lamun heuk jago atah-atah mah moal tinggalkeun teh nepikeun ka hancur atuh. Ka kebenanganku kekuatan lebur rasa ketih. Ayo si ayeuna mah urang teruskeun deui tarung. Nya hayu sok. Masih kene penasaran. Lah keturukeun pangabisa teh. Kaceleng deui harita teh atuh ngakaceleng deui Bah Darojat teh. Kiwari banggeus teu satengah-satengah tapi ngagunakeun kekuatan anu sapinuhna. Jeung ngetrukeun jurus-jurus ampuhna. Tapi Pak Haji Latif kita cileureun manehna ge teh cicingeun rika tuh ngibangan panarajang nu jadi musuh. Sababaraha hari kali tenggelan eta Bah Darojat teu keuna sasaran malah mah harita teh kiwari mah Bah Darojat ngagunakeun tenggelan jarak jauhna ngajian lebur saketi anu sapinuhna. Untung we harita Pak Haji Latif teh manehna teh rikat bari ngakaceleng ningkahan eta tenggelan jarak jauh. Akhirna mah keuna kana tangkal kai satukangeun Pak Haji Latif geleger atuh ngapalukarkeun sora anu ngageleger handaruahan celeku. Mireung harita eta kajadian Pak Haji Latif rewas kareunakeun mun seukeun kana awakna moal teh hancur. Tapi menara dikat ngacorelat harita teh malesna raja corelat kalayang. Dampalengan Pak Haji Latif nu geus eusi ku acian lempeuh lumpuh. Harita teh keuna pisan kana sasaran. Keuna harita kana puhuleungeun Bah Darojat. Plak. Harita ku karasa ku Bah Darojat teh henteu nyeri. Tapi aneh sok sanajan teu karasa nyeri. Harita leungeun Bah Darojat anu katuhu teh ngadadak kawas anu lumpuh we teu bisa digerakkeun. Ieu. Aya. Nah leungeun dewek jadi teu bisa digerakkeun kieu. Aya. Sok sanajan musirkeun kekuatan tenaga jerona. Tapi leungeunna teh teu bisa gerak. Sok keur maju terus ke deui lah. Elmuna naon sia. Ih leungeun dewek nepikeun ka kawas nu lumpuh deui lah. Teu bisa digerakkeun. Ayeuna kakara leungeun ka katuhu. Engke mah leungeun warna teh bakal teu bisa digerakkeun sia. Asok. Atuh kiwari mah Bah Darojat teh manehna teh ngarasa sentar ningali kamampuan Haji Latif anu hebat. Tangtu we cenah lamun diteruskeun mah matak aya kahadean pikeun kasalamatan dirina. Bisa wae harita teh leungeun anu kencana ge sarua ngaranapan sarupa jeung leungeun anu katuhuna. Aing lamun aing neruskeun tarung cilaka ya aya bakal kacang galak. Wakaning anak buah kapangaruhan ku elmuna teh si Latif tah. Ayeuna ditembakan ku tentara. Aing kudu ganjang ngejat laporan ka Pak Hamzah kaya kieu mah. Cek Bah Darojat nangtukeun sikapna. Bikin ngejat ninggalkeun pakalangan gajeleng cerelat. Atuh ninggalkeun pakalangan muru kasih si lemur laporan ka Bah Hamzah
Tapi kasih si lemur puguh pikeun Bahamjah. Ki Jamuhuri mah kaget lain dikieuna. Keur mah ti tadi ge ngarasa kaget sabab sakadenge soradar dedor. Tapi loba nu ti pacing koceak. Ngan bae kadenge kawas sorana kebuahna. Kumaha sia darojat. Nah siabat lumpat atuh. Jagakeun sia daya bah. Rumaos we. Teu mampu nyang hareupan eta si Latif. Kapanan anak buah sadaya oge kapangaruhan ku elmuna. Malih mah kiwari teh keripu ditembakan ku Goromolan. Goromolan teh ditembakan ku tentara mangsa teh. Kurang ajar. Ayo Kang. Alah. Oh nya kudu sagancangna ditindak kata si Latif teh. Tetela geus aya nu ngagunakeun ilmu anu nyamarkeun paningali. Ayo urang ka itu bahaya. Cek eta Ki Jamuhuri ngajakan ka Bahamjah pikeun sagancangna asup ka jero lembur. Atuh geus kitu mah tiluanna teh langsung we ting ngajorelat muru ka jero lembur. Tapi memeh tepi harita teh bah darojat teh harita teh cacarita. Adap ieu tulungan dengan katuh jadi bisa digerakkeun kieu ya. Aku naon maneh teh atuh bah darojat ya. Nah leungeun sia jadi komper. Nyawa bu kabeunanganku tenggeulan eta si Latif. Cikan kukula urang jageurkeun. Cek Ki Jamuhuri harita bari nepak puleungeun bah darojat. Plak. Memang hebat eta Ki Jamuhuri teh ku sakali nepak oge kiwari mah leungeun bah darojat teh bisa digerakeun deui. Anu nih tela hebat. Bah iya alah dewek bisa gerak deui. Alah. Ayo urang kagancangan. Ki Jamuhuri harita teh manehna ngajakan dineruskeun di lambana. Ayo Kang. Atuh harita kiwari mah duana teh geus tepi ka hareupeun Haji Latif. Anu keur perhatikeun we para tentara jeung warga lembur anu keur nembakan Goromolan nu kiwari ti kawas anu ripuh. Sabab harita teh manehna teh jara rumput we malah mah loba anu lalumpatan. Sabab harita teh teu ningali musuhna ti mana mendina. Barang ningali anu tingkah rajleng tilu urang jalma. Haji Latif ngarasa kaget nasa cenah anu dua urang mah. Da sidik ari nu saurang mah tadi geus kanyahoan wadu hareupan jeung manehanana. Alah. Sa teh di baraneh teh. Dewek Hamjah euy. Tayo lanceuk dewek. Ki Jamuhuri. Jadi sia nu geus kumawani ngabalaukarkeun anak buah dewek loba nu cilaka. Jeung geus wani ngalawan euy. Bener pisan, kuring. Anu bakal ngajaga keselamatan Nyi Lemur. Jadi maneh teh pupuh Goromolan. Bener euy. Dewek pupuh Goromolan deulah. Ayeuna si laing bakal dicangkalak. Keun ieu mah bagian kuring. Bagian kula urang buktikeun kahebatan pusaka Akang. Nya Kang. Kuring hayang nyaho kahebatan pusaka Akang. Pikeun nyangkalak ieu bangkeluk nu geus kuani kurang ajar Kang. Cek Bahamjah harita jadi penasaran. Sabab Ki Jamuhuri teh boga jaring jaladra oge tali suket. Anu can kanyahoan kumaha cenah kahebatanana.
Atuh geus kitu mah harita teh Ki Jamhuri teh ngakajleng yang hareupan eta Haji Latif. Hebat oge maneh teh Latif. Si Darojat nepikeun kaleuleus leungeunna kabeunangan tu kutunggalan ilaing. Untung we aya dewek bisa dicageurkeun deui. Loh. Jadi maneh teh nu ngaran Ki Jamhuri. Sok narek kumaha sia? Cek Haji Latif harita teh manehna teh bari sayaga diri. Bari hatena mah harita teh manehna teh kegeranangan we sajeroning hatena. Aduh, aing kudu waspada yeuh. Ieu aki-aki teh lain aki samanea beda tina salat panonna. Cong deui eta bisa nyageurkeun leungeun si Darojat nu kabeunangan ku tenggelan aing. Wah, hebat oge tah. Kitu cek Haji Latif manehna teh samarangan ningkatkeun kawaspadaanana. Sok gede kumaha. Ayeuna mah geura buktikeun kahebatan maneh teh Latif. Nah mah tu eta ilmu teh. Ceuk Ki Jamhuri harita nangtang ka Haji Latif. Ulah atuh hari kitu mah. Bakal dicangkalak sia heuh. Curelat Ki Ajleng Haji Latif harita teh mihlaana raja. Sabab eta goromolaan teh cenah ngabahayakeun kangaranan pupuhuna. Kudu sagancangna dilumpuhkeun. Sabab lamun pupuhuna geus beudang kacang kalak matang tuwe anak buahna teh bakal narurut. Bakal berenang kabeh. Langsung bae harita teh Haji Latif ngagunakeun ilmu leumpeuh lumpuhna. Tenggelan jeung tajongan harita rek ngahanca kana awak Ki Jamhuri. Tapi Ki Jamhuri teh kawas anu henteu nyingkahan panaraja. Nagen we puguh we atuh. Celepet. Ciprot. Kabeunangan ku tajongan jeung tenggelan Haji Latif. Tapi Haji Latif harita teh ngaranjuk kaget. Saptetela awak Ki Jamhuri teh wadah teh eta we amunna teh pengaruh naon-naon. Asa diusapan. Nah, eueuh tanagaan. Anu pajar cenah nepikeun ka leungeun si Darojat teh nepikeun ka leuleus. Tapi dewek mah teu naon-naon. Gue pikeun Haji Latif manehna kakarangan yang hareupan musuh anu mibanda kahebatan sarupa kitu mah. Alah, cilaka kayak kieu mah. Ilmu aing teu metu. Aduh. Tapi aing kudu bisa ngalehkeun ieu. Bangkeluk ya. Rasakeun deui sia Ajleng. Haji Latif harita teh kena rajang deui. Tapi teu kanyahoan harita teh tina dampa leungeun Ki Jamhuri. Sabab gerakanna teh mungguh cepet. Teu katingali ngodok atawa ngaluarkeun pusakana tina balik bajuna. Nyaho-nyaho aya tali anu ngapelesat nyangreud kana beuheung eta Haji Latif. Kulawit tali teh kewari mah nyangreud. Naon ieu teh? Alah. Masuk geura usik. Aduh. Karasa harita teh ku eta Haji Latif. Puguh we eungap da dieuran beuheungna. Satikah pola harita teh nyekelan tali anu ngeurat kana beuheung. Tapi eta tali teh kawas anu liat. Sanajan rek dipegatkeun oge hese. Asok ari bisa mah geura lesotkeun. Aduh. Sakit
Itu Haji Latif musirkeun tanaga lapisan tapi teteh lah. Eta tali teh bisa dipegatkeun. Nu akhirna Haji Latif teh manehna teh urmah we sajroning hatena. Bisa-bisa manehna bakal beakeun napas. Tapi dina kayaan kitu aya ciri manu ngacorelat. Bari mucungu tina jero taneuh, bari pok terus sacarita. Lepaskeun sia. Montong yang ngakaya musuh sarupa kitu. Eta lain tinakan satria deuleu, musuh nu geus walakaya. Cek si Otong. Tetela anu anyar datang teh tayalian ti si Oto. Nu anjog ka eta lembur, sahabatna teh nyusul-nyusul bahamnya sabarakan ja. Barang ngadenge aya jalma nu sacarita langsung we Ki Jamhuri teh ngabebaskeun eta Haji Latif. Penasaran bari ngareret ka jalma nu anyar datang. Hai, nah saha si lain teh? Euing Otong. Maneh gorombolan sia, teteh lah geuning. Maneh teh komplotan Baham ya? Kawais Kang. Eta jalma teh nu ngaran si Otong teh ya. Kabeneran. Ya jelema teh nyampurkeun ka dieu, teu kudu hese neneangan. Ya Kang, geura cangkala koe eta si Otong teh. Harita teh tukangeun si Otong teh aya nu ting koloyong. Dua urang jalma nu tayalian di si Oyim jeung si Kalaidar. Hai tiluan masalah. Pasti eta teh si Oyim jeung si Kalaidar. Sekalian we Kang. Urang cangkalak eta wang keluk teh euy. Ieu musuh utama urang. Ceuk Baham jah manehna atoh sabete teh lah. Si Otong, si Oyim jeung si Kalaidar teh geus araya ka eta lembur. Kabeneran cenah teu kudu hese neangan. Nya, urang cangkalak sakalian. Saha ngaran Abah teh hah? Nambat ngilu ka si Hamzah sia. Nah sarua, mana teh? Gorombolan? Bener. Dewek teh Jamhuri lanceuk nasi Hamzah. Nah tubet ngaturkeun jalma salah. Sakuluna Abah jago kolot. Ulah ngabela anu jadi adi. Suku adi teh dina lampah anu salah. Ulah rek mapatahan ka dewek sia. Budak kamari sore bau jari ngau. Sok buktikeun lamun nya cenah maneh teh hebat. Pusing hareupan dewe. Atuh harita teh eta barang ngadenge caritaan Ki Jamhuri pikeun si Kalaidar mah harita salempah. Teh lah can bebarengan jeung Bahamnya teh lanjut dilanceukna Bahamnya nyaeta Ki Jamhuri. Atuh ngaharewos ka si Otong. Kadejang. Eta Ki Jamhuri teh lanceukna Bahamnya anu boga kemampuan Bang tu luar biasa leuwih hebat tibatan Bahamnya. Ujang kudu hati-hati. Hanya keruing mah make sieun. Sok ranjan leuwih hebat tibatan Bahamnya. Tapi kangaran jalma jahat tinakanna kudu di lawanan. Nya Jang, tapi ka hade. Nyatong, ulah gagabah. Katingali eta hebat ta si Jamhuri teh. Nya ulah salabang. Payana marane sanghareupan tu si Hamzah. Nya keun bapa jeung si Oyi mereka jang hareupan eta Bahamjah mah. Cik pamarta alias si Kalaidar manehna nu bakal nyang hareupan Bahamjah. Atuh geus kitu mah der wae harita teh. Si Otong, si Oyim, si Kalaidar teh tarung jeung Bahamjah kitu di Ki Jamhuri. Mitra. Waktu saparantos teh kapan? Cagela urang tunda jajar carita. Si Otong musik kauleuk ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna tumang selen undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.